Aya ima sisi lembur mencel pisan. Kusumpe hatep eri bilik awi butut pisan. Teu agreng nubogana mangkabayan geus kasohor bet aing. Mangkabayan hulang jentul teh gawe. Kaleked unggal poe luntang lantung jeung nundutan. Ngagoler ngagolodog. Saletibra nyanding tihang nyengeyeng. Urang benang kurang ai mah, benang kurang. Kurang aja marane kabeh bebenyit rasakeun sia kami hayang nampilih. Ada ampun hapunten mangkabayan kuring teu tata titi. Mugi mangkabayan hapunten luntur galih ben kuring katampi. Ku kami marane bere ampun urang penjualan deui sarajak mata maringkin maratan ulin mending marapakeun di imah. Yaktos pisan sim kuring teh tambuh laku hoyong mah sakola nyiar ilmu kuring ngimpi kuring miskin wargadna awis pisan. Heula kutan marane teh kitu mun hayang sakola isukan ka dieu deui ulah poho bari mawat kadaharan. Bentar, Mangkabayan? Soer Mangkabayan? Heuh. Hore, kuring sakola. Mangkabayan sampurasun. Ujang datang deui. Otongen kangen janji kamari. Elah kami lulungu jagoan sakeudeung deui eta naon nu dibawa. Nu kuring mah sampeu jeung ui. Si kuring mah buahan jamu sareng caung meuli. Nah, nama orang diajar yang kuring guruna jibatan sekolah bayar penting mah bisa itu maca jauh 2 sama jamu 3 di sabaraha Jadi 4 kunjul hiji marana nama nyata jadi 5. Anu 5 ditenen 3 dina saku pek hitung sesana. tinggal 2 anu kuring anu hiji dibikin ke Bujang. Heuleuh geuning marane calakan syukur tapis jeung motekar tarapti ngolehan Riki Wijang jeung Otong mangga ieu sesana aturan mamam. Ayeuna mah jung balik poe isuk kurang hanca karapalkeun kade poho ngitung teh ngolah pikiran milang tata aturan lain kur ngalakan batur lain keur nipu nu lian. Omat tong pake adigung amalkeun ku bararea. Ulah mama kata pipisan. Hatur nuhun